Doang nama si Jenal Ayah. Mampir sudah lah. Kenal, Nal? Iya, kenyit amben, Mang. Mau ke mana? Ke kebon, ya. Ke kebon, ke kebon, ya. Itunya. Paling burang amat. Eh, ada yang mau pengen pegawai kantor, ya. Burang itu, lah. Batu mau pang subuh, nah, kan, ya. Di sholat subuh, ya, mah. Kakak-kakak datang. Eh, rahanak sugih, nah. Aing mah pan youtuber nal di imah aing menyin konten heula. Yang konten kumaha geus gajian mah tuh bagi tak kumaha ya. Pogoh aing nyin konten ti hobola aing teh gajian-gajian nal. Eta-eta yo. Lain aing mah. Ini dia di kebon bae, porot di kebon ke dia nal. Atuh geus biasa. Kadong gieu mah pagawean kumaha teh petani teh geun. Ya. Ayo lain ngomong-ngomong, Ira bukan pemajikan. Atuh pan itu saya teka duluan itu pemajikan. Mana? Itu. Tak tai. Pemajikan. Ternyata jadi hurang meureun di tai. Lalu siapa? Tamari Pak nginjem pangasahan aing. Tuh aya golok aing yo. Betul. Aya ku batu-batu gede mah. Neula golokna. Nah, golok data, gagah golok nama lain. Eh, tambah lain golok petani, goloknya ya, nanti jaga delan teh agun. Ayo, nan. Nah, jaga dia ya, maknya doang kia pakai ngerut delan. Atau iya golok petani mah ya. Eh, iya golok selat iya, di Banten, jenal. Alah, coba dulu golok na. Semoga semua sudah ke delan-delan. Dulu coba golok na dulu, pinjam ya. Yo. Ah, golok iya, 10 ribuan li. Gagah bae eta tuh, gagah aing mah tuh. Atuh eta mah dasar bae. Teneurak tuh, jeung naon? Teneurak tuh. Ada anu dikarekeun tongong enggak? Coba lamun golok aing mah ye, pake ngeureut ge tuh tuh. Soek tuh. Tah nyenan saung bae, pamajikan teu boga, naon teu boga lah. Aduh, dia boga pamajikan bae, aku geus 10 tahun ditinggal pamajikan. Sampai kuare oh nu daek. Mun kana aing jomblo karuhan. Itu baru tuh gawon udah ya. Gak kira nyar gara kalamur lah di kebon baik. Bisa lo apa gue duit naja. Jadi jelema mau lah sok ngomong ngomong jelema. Kudu koreksi diri serangan. Boga hente bikang kan. Seroba ya. Ini cara aing tuh baru tuh gawon pernah mau bikang.
Mau bicara aing, aing mah saung boga, aing mah boga. Kebon loba. Boga bika mah tinggal ieu tinggal hayang. Emang saya ngebon naon kitu, Nal? Atuh deuleuh tuh, kebon aing mah ngabadeg dangdeur segala cecenet, segala macem aya. Dan sia mah cecenet naon payu kitu, mah nyang ngebon cecenet. Payu bae jeung ubar kuat. Takokak segala beri pelak siapa nya? Atuh karuh eta nu cering khas Sunda teh kumaha teh leuncah segala macem. Oh. Kamu ngaranna cengek mah geus kabeuki jelema rangkas. Daun gedang segala meureus. Wah, tuh karuh. Ari ku karak daun gedang mah geus tengantik meuli bae. Coba mah dilebak mah yang sayuran ge geurat. Dulu tuh buah nage lelebu tuh. Kamu tuh pecah mah tong ya kali tuh. Mana jenal kebun takokak? Kebun takokak aing mah lebut tuh. Ya, kebun takokak aing mah ya lelebut ya. Ya, tuh. Betandang deur segala macam tuh. Nges aing kujuk-kujuk nu loba tah. Tresna istirahat heula. Ya aing mah mawa bako ya ciri khas Lampung ya. Kagol ya saeutik dina mawa bako. Ya, rokok aing tuh keren. Yo Allah, percuma amat di lebak di kampung mah warung loba kunaon mah bako ka dieu. Tapi rasanya sedap sih aja nah. Atuh mending kena aing di leuweung loba nu ngiriman. Geus nginum heula nginum. Lah, nginum. Nginum geus aya tuh. Kurang cai ngabadeg tuh di wahangan. Aing capek leumpang biasa aing di kota bae ieu mah leumpang ka gunung aing capek aing nginum heula aing lah nal. Atuh kumaha nu leumpang? Motor bagi tebak ablog ya. Ini gunung. Dan dia boga motor gitu. Ya, tunggu sepulikat motor aing mah nu kumaha bae. Coba aing ngajajal ngalinting ieu lah. Aku mah selain ngajajal eta mah. Sabeki dia ya. Cek batur cek tangguna ieu. Coba dijajal dilinting ieu rokok. Oh, ieu tambah. Coba sih boga rokok teh, aing mah boga. Ngelinting eta, hayang garok surya. Oh, rokok jadinya nu nu aya naonan nu sabutan teh ya. Nu sabutan. Lumayan sabut teh jadi pasak-pasak jubur. Laju ieu mantas bako cenah ge di berian uwur kieu tah. Allah. Geus pinter eta mah. Kamu cari pinter mantep gitu lah, masa pagahan mana aja lemah, lama naik mau cari bisa ngelinting. Laju dilinting, iya. Percuma, biar Jakarta, biar kota mana-mana. Balik mau ngelinting aja nih, Pak. Pan aing can gajian channel YouTube na can gajian kayak kejadian mah ku aing dibelikeun rokok ya sabutan sia. Ulah kan sabut injuk ku aing rokok aing injukan tu tiang listrik ku aing diberian bako. Hari kira-kira hayang ngerokok-rokok teh di pantuan bae aing saung mah yeuh. Alah ulap aing mun tamat di baturan ku bikang di dieu na. Ku duaan doang mah alah. Bisa adu tongkat bae. Doang. Eta ieu modus bae dia mah. Anu bikang we. Oh, aing mah ngar rokok heula ye aing. Meunah doang nama ye rokok bako Bali. Beuki-beuki teh mah rokok bae lah. Aing mah disebut maaf ke situ. Karena rokok bako Bali. Korok nu diajar. Mantap. Geus nal aing naik ka ditu heula nal ya. Geus gira mantap dia. Aing ge pan lamun aing boga kebon mah aing ge. Coba aing mah teh hinum heula sakeudeung. Aing golok geus mawa yo. Tuh golok mah aing mah mawa dua aing jenal tapi arah rompong kabeh yo. Mau teurak ka gua batang cecenet-cecenet acan. Tuh dulu lah yo golok yo. Tuh golok nage panjang beri hari dong kia doang urut naon gua iya golok ya aing adat na bela es kebon kerok ke kebon kuat ke kebon deh nyau
ya tamu para cuma nggak nilasan iya batang jamrong. Berarti nilasan batang jamrongnya. Kayak di asam aku yang bagus ya kayak jenal. Ya golok mah ya. Hari yang kayu-kayu mah. Karena kayu awu itu kalau naon mah. Ayo naik lompang hula lah. Oh gak kira mantuk gak dikula biur ayo. Ayo dia kak dia. Lepada kopi ya hula apa ya. Kayak mun si anak dahar kayak mah baiknya. Kayak mah dia. Dia kayak mah dia lah. Kalau kayak mah. Berapa kayak mah dahar.